Wa idza tahawana fil fahmi walam yajtahid marratan au marrataini ya'tadu dzalika fala yafhamu al kalamal yasira. Wa idza tahawana sareng di mana-mana males, tahawana tinggal di tengah ayat takasala ngabiasakeun males. Asal nama tahawana teh nganggap enteng, nyepelekeun. Ngabiasakeun males nya otomatis nganggap enteng. Si santri fil pahmi dina memahami. Jika seorang santri menganggap enteng, membiasakan malas dina memahami, maksudnya pelajaran. Walam yajtahid sareng henteu sungguh-sungguh teu mengupayakan diri marrotan baik sakali au marrotaini atawa dua kali, teu berusaha baik sakali maupun dua kali. Ya'tadu dzalika ya'tadu nepi ka biasa, jadi kebiasaan. Dalika eta teu paham di tengah aya adamul fahmi. Mun aya santri teu berusaha memahami materi ngaji, teu sungguh-sungguh, bahkan biasa males, maka teu paham eta jadi kebiasaan. Tiap ngaji teh asal diuk, teu berupaya memahami, terus berlanjut. Asal ngaji, asal diuk, teu berusaha nepi ka paham. Eta bakal jadi kebiasaan. Ujungna kusabab geus biasa, fala yafhamu. Maka moal bisa memahami si santri aya si thalib al kalamal yasiro, kana kata-kata atawa bahasan al yasiro anu saeutik, nu sedikit, al kalamal yasiro. Karena sudah terbiasa malas, nganggap enteng, tara biasa ngaji nepi ka paham, teu sungguh-sungguh, maka engke jadi biasa teu pahamna teh. Ujungna ngaji asal hadir we. Lamun geus kitu, materi saeutik ge hese pahamna. Komo upami naon? Seueur materi. Nu saeutik ge hese pahamna sabab geus biasa tidak sampai paham. Walam yajtahid maratan aw maratain ya'tadu dzalik fala yafhamul kalamal yasira. Entak cekamari ngaji teh kudu naon mimitina teh mulai ngaji. Paham, tanya geus paham ke naik kana ta'ammul. Naon ta'ammul teh? Ingat-ingat nu geus paham. Geus ta'ammul naik deh kana tafakkur. Pikiran resapi, bahkan mun alusna mah diistifadah. Geus tafakkur terus kaituna kasrotut tikror, perbanyak mengulang. Nu geus paham inget-inget, tapakuran diulang-ulang. Sing nepi kana materi ngaji teh pahamna ngadarah daging teh cekolot. Dan itu semua harus dibiasakan. Babun geus dibiasakeun teu paham ti awal kadituna males, teu sungguh-sungguh, engkena cek di dieu jangankan materinya banyak,
materi ngaji saeutik ge da geus biasa teu paham mah moal paham. Cok sing nyaan aya keneh waktu. Fala yafhamu al kalamal yasira. Payan bagi maka mesti kersi santri pantas mesti an yajtahida yen bersungguh-sungguh si santri semangat ngaji teh. Wayad uwa jeung ngadoa eta santri si tolib Allah ka Allah Ta'ala. Sing loba ngadoa ai keur jadi santri. Belajar sebelumna, setelahna, ngapalkeunana. Jadi disebut tegeningan aya perjuangan ditambah doa. Lain lagu Bang Haji. Waya tadarroa jeung tadorru. Jadi tadorru aya tawadu, aya tadorru. Tawadu mah rendah hati. Tadorru mah rendah diri. Ilaihi ka Allah. Rendah diri ke manusia tidak boleh. Ke manusia mah tawadu. Teu meunang rendah diri. Ai tadarru mah hanya ke siapa? Ke Allah. Sungguh-sungguh banyak berdoa, tadarru itu ke Allah. Rendah diri teh kieu ye. Ada abdi mah belet. Abdi mah pakir. Tara dibekelan, minder, enggak boleh ke manusia mah. Biasa we gitu. Karena ya jalma nu sombong dengan kemiskinannya dibaca-baca ka batur. Sombong dengan kebodohannya. Tidak boleh, biasa we ka batur. Tapi jangan sombong. Disebut rendah hati, tawadu teh tadi. Tadoru mah rendah diri, kasaha eta mah. Ya Allah, saya ini bodoh. Tuh, boleh. Lambat dek paham teh. Ka Allah mah boleh. Bahkan rendahkan diri di hadapan Allah. Keningan para musonib kitab, terus para penceramah. Ana abdukal fakir. Ya, saya ini hambamu yang fakir. Tidak paham apa-apa. Tapi kasaha wungkul ya mah. Ka manusia mah sederhana we standar. Jangan menjatuhkan diri di hadapan orang lain, tapi jangan itu. Tawadu disebut. Udah abi mah atuh jalmi anu, abi mah jalmi anu ka orang eta teh ngeluh jelek. Tawadu mah ka saha? Ka jalmi, tadoru mah ka Allah. Adanya ulah salah. Adanya mah seueur jalma anu hayang disebut miskin. Gara-gara aya BLT disebut beunghar teh ngambek ayeuna mah. Da teu kabagean. Imah gedong yang dicap keluarga naon? Miskin. Terus jatuh pisan eta mah. Jadi rendah dirinya sudah ngadarah daging. Ngambek mun disebut beunghar teh da teu kabagian BLT. Ini biasa we kitu. Ya deui tawadu maka saha? Ka manusia, rendah hati. Bedakeun. Rendah hati bukan menjatuhkan diri, bukan. Biasa we gitu. Juga jangan kalau tadoru, rendah diri, merendahkan diri, itu kasaha? Gusti abdi teh muni hese ngapalkeun teh belet. Abdi teh fakir, ieu sagala teu gaduh. Sok ka Allah mah boleh.
dan memang seharusnya. Tadorru kada istilahna ta tawadu tadorru. Aya dengke tadallul zalil tu hina menghinakan diri ka Allah dia tage. Menghinakan diri tadallul. Tawadu merendah hati itu kepada sesama. Jadi ka Allah tadarru merendahkan diri, terus aya deui ke tadallul menghinakan diri ka Allah. Gusti abi teh seueur dosa, lambokot ku dosa. Hinaeun di pandangan Gusti mah tuh. Ka Allah keur munajat perlu ada tadarru dan tadallul. Tapi kepada manusia mah jangan tadallul, menghinakan diri. Ada saya mah seueur dosa dan lain-lain gitunya, dibacaan kekurangan-kekurangan wajah kieu buktina kulit loba teu katingali. Poek menghinakan diri, menghinakan diri ke manusia itu jangan. Jadi tawado teh lempengnya biasa. Tapi dia tadi santri itu sungguh-sungguh berdoa dan tadarru. Fa innahu maka sayaktosna ari Allah yujibu bakal ngaijabah Allah kadinya rujukna. Man kajalma mapulna da'a anu ngadoa eta siman hu ka Allah. Man kajalma da'a anu ngadoa eta jalma hu kasahuna ka Allah rujukna. Di tengahna aya geuningan. Dina Quran aya ketegasan ti Allah. Ud'uni astajib lakum. Ud'u nan terjemahna kudu ngadaroa aranjeun. Ud'u fi'il naon? Amar gitu. Ud'u fi'il amar. Berdoalah kalian ni kepadaku. Astajib ya fi'il jawab, saatos amar dijawab, maka pasti aku mengijabah, mengabulkan. Makanya didinya nage jajem dah jawab. Henteu astajibu tapi astajib. Maka pasti aku mengabulkan atau mengijabah lakum ka aranjeun. Mantak santri mun ngapalkeun ulah lepas tina ngadoa, mun belajar ulah lepas tina ngadoa. Dan nu mere paham, nu mere ingat, nu mere poho saha? Allah. Masing profesor ge lamun tiba-tiba ku Allah diblankkeun jadi naon disebutna teh gini? Poho teh amnesia gitu. Kapamajikan gitu wawuh ieu saha gitu teh. Naudzubillah gitu. Ku Allah itu. Mata meskipun geus ngapalkeun urang ti malam, pagi, siang dek menghadapi soal atau ujian, Allahumma aftah alaina utul wansur alaina roh wadakirna. Beres ngapalkeun kumaha? Allahumma stauda'tuka fardudu ya Rabbal alamin. Ya Allah, aku titipkan kepadamu. Lain lagu nu keur tren. Aku titipkan naon kitu nama.
dasar gitu. Eta mah orang-orang yang sedang patah hati. Terus diincar wae efek bukan jodohnya gitu. Jadi we dititipkeun ka pisalakieunana. Selamat menderita we lah. Ayo santri mah moal kitu ngahaleuangna beda deui. Aku titipkan kepadamu Allahumma staudatuka ma alam, apa yang telah engkau ajarkan kepadaku ya Allah. Ngapalkeun yo buk-bok urang teh. Geus apal pamere saha eta? Titipkeun deui ka saha? Alam tanihi. Terus farduduhu alayya, kembalikan kepadaku indah hajati ketika aku perlu. Geus apal ada di kepala ku saha eta? Allah. Titipkeun deui ka saha? Minta dikembalikan artinya minta diingatkan lagi aku ketika aku perlu. Kapan perlunya? Bisa wae keur ulangan, keur ujian, keur ceramah, tak perlu. Sok aya nu blank pan ceramah teh. Tiba-tiba poho materi minta dikembalikan lagi. Bahkan kadang-kadang yang dulu kita belajar di masa SD, SMP, SMA, terus urang geus sarjana, pas keur ceramah tiba-tiba di tengah-tengah ceramah ingat nu teu dihaja teh. Baik pengalaman dulu waktu SD ataupun materi-materi yang dulu diingetkeun deui ku saha? Anu padahal mah tadi keur persiapan teu kabahas eta teh. Tapi kadang-kadang di tengah-tengah materi kok bisa ingat. Tuh, lamun dibuka ku Allah mah. Jadi beres ceramah, beres ulangan, beres naon, geus kembalikeun deui ka Allah. Bisa ngeusian teh ku saha tadi teh? Allah. Bisa ceramah ku saha? Udah kita mah enggak punya apa-apa. Pakir deui ka payunan Allah mah. Tadoru deui tuh nya. Tadalul deui. Beres we ulangan nilai 10 sombong moal. Moal. Turun ti ceramah moal jadi beda tak-takna naik ka luhur sieu saha ieu urang. Moal. Da ku Allah di kitu. Jamaah sasalaman loba muni ngantri muji-muji ka urang. Udah da mun teu ku Allah mah moal. Kayak urang gagodana eta. Turun teh ti panggung ti mimbar gitu. Ningali jamaah applause tepuk tangan. Atawa marenta cium tangan beda pantak teh yang naik kalau. Siapa dulu? Nah, padahal ku saha eta teh. Dari mulai apa yang ada di kepala. Kayaknya santri nambahan wae lamun teu ku Allah mah. Barudak di kobong make baretah coba. Cek logika. Untuk dibetahkeun ku Allah mah kalian ge coba make daek di kobong. Mun di imah meureun motoran, main HP segala macem, tapi wayah kieu make kudu ngaji. Diuk leukeun ngalogat. Ku saha? Beres teh jadi santri pulang ke rumah bersyukur nuhun Gusti. Dijadikeun santri. Jadi moal balaga nepi ka imah teh. Mentang-mentang pulang ti pasantren. Ya deui tadoru, tadallul. Itu ke siapa? Ya. Jadi dia kenapa harus disertai sungguh-sungguh dan berdoa dan tadoru sebab Allah geus ngajamin dina Quran apapun aktivitas disertai dengan doa. Cek Allah tadi kumaha? Ud'uni astajib lakum. Wala yuhibu man rojahu. Roja naon roja? Harapan. Lawan teh naon geuning? Khauf. Antara khauf dan roja geuning. Wala yuhibu jeung Allah moal ngajadikeun putus asa. Hampa yuhibu. Tadi tengahna aya naon di tengahna? La yaj'alu ma'yusan.
la yaj'alu moal ngajadikeun Allah ma'yusan jadi putus asa, hampa. Geuningan aya wala tai asu nya. Wala tai asu mirrohilah, kamu jangan putus asa dari rahmat Allah. Ma'yus lain maknyos. Ma'yusan. Jadi tidak akan membuat putus asa atau hampa man kajalma roja anu berharap etasiman etasi jalma hu kasaha ka Allah. Di tengah aya man roja minhu rahmatahu kana rahmat Allah wa afwahu sareng ampunan Allah. Orang yang berdoa pasti diijabah, orang yang berharap tidak akan dibuat hampa atau putus asa. Gitu. Pan geuning cenah aya nu sok ieu. Ketika berdoa orang mengangkat kedua tangannya. Maka siapapun yang berdoa mengangkat kedua tangan, Allah tidak akan membiarkan tangan itu turun dalam keadaan kosong. Tuh. Turun teh kieu pasti ayaan eusian. Bahkan Allah sedang tersenyum melihat hambanya yang menangis di malam hari. Ingat ke Allah, ngadoa bari ceurik, Allah teh tersenyum bae, tersenyum lain jiga urang. Tapi Allah itu senang. Kenapa? Karena tujuan Allah memberi ujian ke orang itu supaya eling. Selama ia mungkin malaweng we poho teu inget ka Allah, dibere we kabingung. Terus we ngadoa jadi inget ka saha? Ka Allah. Berarti sukses Allah teh mere ujian teh. Da tujuanna mah naon? Agar orang itu ingat. Jadi ngadoa teh jangan dianggap sepele, harus sepenuh hati. Terima kasih gitu lah berarti nya. Ya Allah, saya dikasih masalah. Karena dengan ada masalah ini saya jadi mengangkat tangan mengingatmu. Untuk aya masalah mah pohoe ka Allah teh. Jadi Allah nyaaheun teh dengan memberi masalah. Allah tuh sayang kepada kita dengan memberi masalah karena selama ini kita sering lupa kepada Allah. Dengan dikasih masalah, kita jadi ingat kembali kepada Allah, berdoa, bermunajat, mengangkat kedua tangan. Makanya ketika kedua tangan itu turun dari berdoa, tidak kosong. Karena Allah senang. Kejadian tadi, para santri selama proses belajar harus bersungguh-sungguh dan disertai semua aktivitasnya dengan berdoa. Wa yad'u Allah Ta'ala ditambah deui wa yatadarraa, merasa rendah diri. Karena Allah akan mengabulkan orang yang berdoa kepadanya dan Allah tidak akan membuat hampa orang yang berharap. Cok ngadoa, beres ngaji, beres naon, sertai dengan doa. Semua aktivitas sehari-hari disertai dengan doa. Terus kenapa di dia dibahasnya ayat tadoru? Nah tadi tadoru tuh. Rendah diri lawan tina tawadu. Karena efeknya biasanya orang itu ketika sudah paham kada ya, geus paham, berilmu, cenderung naon? Sombong. Eta nu hese teh. Bapak geuningan, aing ngaji nama 1 tahun 2 tahun ge bisa beres. Anggus kitab naon wae ge. Ngan eta menempa supaya tidak jadi sombong setelah beres ngaji itu nu berat. Fa innahu yujibu man da'ahu wala
yuhibu man rojahu